Cek Gusti Allah nu sugih sing sadar maneh teh bisa usaha teh ku aing, sing sadar sia bisa lancar usaha sugih teh ku aing, eta teh aing deuk ditipkeun harta ka sia, maksudna engke ku aing deuk dibebankeun ka sia tuh urusan fakir, tuh urusan miskin, tuh urusan syiar-syiar agama Allah. Namun sia nuturkeun kana aturan-aturan amanah aing, selamat sia di akhirat. Nu susah, nu susah. Ulah cerik maneh cek Gusti Allah dengan kasusahan anjeun, sebab mana dibere susah tenang aing sia teh kudu bersabar bae. Abe aing teu terlalu ngabebankeun jaga di akhirat. Siapa teu boga nanaon aing teh geus nyaho, siapa teu boga nanaon berarti sia geus beban urusan